ternyata dengan 4 F. Satu, food, makanan. Nomor kedua adalah fashion, pakaian. Nomor ketilu adalah film. Nomor keempat finansial, perbankan. Opat P eta lah nu bakal ngarusak. Paksakeun mulai tina food, makanan-makanan, ti mimiti es bonbon, datang ke supermi, datang ke berbagai makanan-makanan, disisipan ku Kristen, ku Yahudi, make bahan-bahan kimia anu bakal ngadolkeun kana otak, anu bakal nurunkeun kana kadar kecerdasan otak, anu bakal kadituna manehna menikmati tentang makanan. Pongke ka Al-Quran, pongke ka kalam-kalam ulama, pongke ka akhirat melalui makanan ti orok kene. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Nuluykeun ayat anu tadi. Tadi dijelaskan ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Ngadarualah maraneh kabeh ka pangeran maneh dengan syarat hiji tadarru', DP-DP ka Gusti, dua khufyah, sasamaran bibisikan, ulah gegeroa, sir bae. Innahu sanyana Gusti Allah la yuhibbul mu'tadin, teu resepeun ka nu ngaliwat-wat. Dilanjutkan ku wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'a. Gusti Allah teh ngadamel bumi menang Gusti Allah kade bumi teh ieu teh nu ngadamelna ulah pajar jajadian petet meureun. Cara paham Darwin dina tafsir ngajelaskeun bahwa bumi teh ieu mah jajadian we cenah, lain dadamelan Gusti. Ya kumaha nya apa itu sabodo. Setelah Allah ngadamel bumi, didamellah anu bakal jadi penghuni. Selain daripada hewan-hewan daratan, hewan-hewan lautan, anu bakal paling dominan penghuni bumi ialah manusia. Ti mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam, anak baranakan, anak baranakan, anak baranakan, datang ka Kangjeng Nabi Idris. Tidinya anak baranakan, anak baranakan, datang ka Kangjeng Nabi Nuh. Di zaman Kangjeng Nabi Nuh geges bangkawarah makhluk teh, geus loba nu teu nurut ka Allah jeung ka Rasulna, diberelah siksa banjir, sesa tina banjir. Anak baranakan deui, anak baranakan deui, terus datang ka Kangjeng Nabi Sulaiman, datang ka Kangjeng Nabi Musa, datang ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kuari urang di zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ngutus-ngutus rasul teh jangan beberes di muka bumi. Tatanan-tatanan kehidupan manusia teh supaya akur jeung anu nyeuna. Wallahu alam, baheula di zaman Kangjeng Nabi Daud, zaman Kangjeng Nabi Sulaiman, di zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, zaman Kangjeng Nabi Isa keun. Walaupun orang bisa ngarti, bisa nyaho melalui kitabna Zabur di zaman Kangjeng Nabi Daud, Taurat di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Injil di zaman Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Seluruhna kabeh nitah nauhidkeun ka Gusti Allah. 104 kitab nu diturunkeun ku Gusti Allah diperkecil nggak jadi opat kitab samawi, Zabur, Taurat, Injil jeung Al-Qur'an. Oh lupa salia akur kabeh ge nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eueuh anu sugan di dituna titah nyembah ka batu eueuh. Sugan dina Taurat titah nyembah teh ka Uzair teh aya. Sebab sugan dina Injil titah nyembah ka Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Isa na sorangan kaget. Eueuh kabeh nitah ibadah jeung nyembah ka Khaliq alladzi khalaqas samawati wal ard, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Keur meujeuhna rusak tatanan-tatanan kahirupan, mabok ambalaya, judi luar biasa, pembunuhan pohara. Pokona mah geus eueuh we peradaban-peradaban nu bagus teh harita. Lamun teu mabok teh teu ngeunaheun zaman jahiliyah. Jadi jelema teh parareing bae geus kararieu bae. Arareing jelema. Lamun magi awewe atuh geus bae cekel, porosotkeun, kececes tinggalkeun. Masya Allah, percis kos kotok. Iya zaman jahiliyah. Ya Allah ya Rabbi, atuh nu gagah, nu sugih etalah nu menang. Tampung kunyana gagah aya di nyana, sugih aya di nyana, hayang awewe nu mana bae, panggil, pake, piceun. Eueuh hukum, eueuh peradaban disebut jahiliyah. Eueuh hukum mantak rimba ngaranna. Percis kos di leuweung bae. Mau jadi raja nah sebabnya nu gagah turun ka gajah sebab jana boga kagagahan. Tah eueuh hukum mana bae atuh nu gagah. Tah eta di zaman jahiliyah teh kos kitu, jadi hukum rimba nu dipake teh. Masya Allah, pabelit lu. Mata komplotan-komplotan nyieun lah kobilah-kobilah supaya engke lamun nyerang ka anu bisa menang. Nyieun lah kobilah-kobilah, kobilah anu, kobilah anu, kobilah anu, eta teh timbul kobilah-kobilah teh untuk memperbanyak manusia, perbanyak pengikut, perbanyak umat. Maksudnya ketika aya gontok-gontokan teh supaya menang. Dijieun lamun kuari organisasi organisasi organisasi. Baheula mah kobilah-kobilah bani anu, bani anu, bani anu, bani anu. Supaya menang, mana nu paling loba ngibarkeun bendera paling luhur. Nyana anu sangat berkuasa, gagah aya di nyana, sugih aya di nyana, pengikut paling loba. Dek naon deui? Saha hayo coba nung bisa ngelehkeun aing. Dituluykeun ku urang kamari zaman kerajaan-kerajaan. Kos kari itu di zaman kerajaan-kerajaan memeh datang Wali Sanga. Kerajaan Majapahit, kerajaan Pajajaran, kerajaan kitu dan lain-lain sebagainya. Ngalobakeun pengikut-pengikut jeung kagagahan, terus nyerang, cokot serang, cokot serang, kos kitulah jahiliyah. Teu nyahoeun ka pangeran nu asli. Di tengah-tengah kerusakan tatanan kehidupan manusia, eueuh hukum jeung eueuh peradaban, Allah Maha Kawasa ngutus seorang rasul nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dek ngarubah perjudian, permabukan, perzinahan, perzoliman, pembunuhan, pembunuhan. Bayangkan ku urang. Kangjeng Nabi dengan tenang geus dipersiapkeun ku Gusti Allah mentalna jeung segala rupana. Gancang caritana Kangjeng Nabi boga julukan Al-Amin. dengan kepiawaian Kangjeng Nabi, keramah tabahan Kangjeng Nabi. Henteu pernah Kangjeng Nabi ngajak gontok-gontokan, teu pernah Kangjeng Nabi ngajak riributan. Malah Kangjeng Nabi seringkali misahkeun jelema nu ribut. Seringkali Kangjeng Nabi ngadamekeun jelema nu pasini. Seringkali Kangjeng Nabi ngaislahkeun keributan-keributan, baik individu perorangan maupun rombongan-rombongan Kangjeng Nabi. Tenarlah dengan julukan Al-Amin. Maka terus setelah 40 tahun Kangjeng Nabi turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Diangkatlah Kangjeng Nabi jadi rasul. Mulai dakwah Kangjeng Nabi door to door, lalauna dari pintu ke pintu, bisik-bisikan. Beuh, tentu bae jelema nu narima nu henteu, nu narima nu henteu. Tapi terus bae Kangjeng Nabi dakwah. Teu saeutik anu milu ka Kangjeng Nabi nu dianiaya. Geus puguh nu dibacok, geus puguh ditubles, geus puguh nu dipedang, geus puguh nu diseret, geus puguh anu di kitu dipentang di panon poe, ditindihan ku batu. Tetep bae katingali kategeran iman para sahabat. Allah, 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 Allah. Kadenge ku telinga Kangjeng, ku cepil Kangjeng, penganiayaan-penganiayaan terhadap sahabat-sahabat anu arasup Islam. Kangjeng hanya bisa berdoa, cuma berdoa. Terus Kangjeng Nabi dakwah, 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 dakwah. Berhasillah Kangjeng Nabi dakwah di Mekah. Karena Kangjeng Nabi saat eterek dibunuh, instruksi ti Gusti Allah, hijrah Muhammad ke Madinah. Hijrahlah ke Madinah Kangjeng Nabi, dakwahlah di Madinah sampai aya peperangan jeung pihak Quraisy. Lantaran pihak Quraisy, pihak Abu Jahal, pihak Mekah henteu sadar, terus ngayakeun perlawanan ka Kangjeng Nabi. Jadilah perang Badar, jadilah perang Uhud, jadilah perang Hunain, jadilah berbagai peperangan-peperangan-peperangan. Alhasil selama 23 tahun Kangjeng Nabi dakwah luar biasa hasilnya. Sangat singkat dakwah Kangjeng di tengah-tengah jelema nu pinuh kebiadaban, tengah jelema anu radikal, jelema anu banget biadab, tapi Kangjeng Nabi bisa ngembangkeun Islam, ngembangkeun agama, mencuat langsung bersinar. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Engkaulah wahai Muhammad syamsun bagaikan matahari. Asal matahari geus terbit kabeh kacaangan. Urang nu jauh jeung Mekah, jauh jeung Madinah, kacaangan ku sinar makrifat Kangjeng Nabi, ku nubuah Kangjeng Nabi, ku risalah Kangjeng Nabi. Caang hate urang nyaho ieu haram ieu halal, nyaho pangeran nu asli Allah, nyaho ieu mah Kristen agama anu kafir, Yahudi agama nu kafir, Konghucu nu kafir, Buddha, Kristen dan lain sebagainya kafir. Hiji be inna dina indallahil Islam. Anta syamsun, anta badrun, engkau Muhammad bagaikan bulan purnama. Ketika bulan muncul, caang sejuk kabeh. Urang kasidaran ku sinar bulan Kangjeng Nabi, sejuk luar biasa, indah. Anta iksiru wa goli, percis kos kayu iksir. Lamun urang boga kayu iksir segede kieu bae dicekel ku urang, urang hayang ngalengkah ka Mekah salengkah. Urang lamun boga kayu iksir kuari hayang ka mana, ka Banten, dia sakiceup datang ka Banten. Mun urang boga kayu iksir ieu ka mana-mana urang hiberan ieu iksir. Kangjeng Nabi teh disarupakeun ka kayu iksir, anta iksiru. Masya Allah. Di mana bae aya urang salam di assalamualaikum ya Rasulullah. Kangjeng Nabi mah lir teu beda jeung kayu iksir, kadenge aya nu salam di belahan mana cel aya di hareupeun alaikassalam. Masya Allah, anta iksiru tah kayu iksir lain lalagaan. Nu mantak coba tapaan di handapeun tangkal beringin supaya orang menang kayu iksir daripada menang kayu iksir katimpah buah beringin sia. Ngajongkeng bisa kababuku mios ya sing hade. Kangjeng Nabi wa anta iksiru wa ghali anta misbahus sudur. Eta lamun kurang dicarita-caritakeun secara global bapan eta mah tasbih ngaranna anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur. Gusti mah cahaya di atas cahaya. Mun urang nyaritakeun cahaya kompor sakitu, boga cahaya lampu sakieu, Kangjeng Nabi di atas eta. Patromak Kangjeng Nabi di atas patromak, mesuri Kangjeng Nabi di atas mesuri. Bulan Kangjeng Nabi di atas bulan. Matahari Kangjeng Nabi di atas matahari. Anta nurun fauqa nur. Cahaya di atas cahaya. Sapira panon poe cahayana bisa nyaangan dunia doang. Nu tadina remeng-remeng bisa kadeule sakadar urusan dunia. Selesai panon poe surup poek deui, tapi Kangjeng Nabi mah cahayana fauqa nur. Ngaleuwihan ti panon poe bisa nembus cahaya Kangjeng Nabi ke jero dada sorba, sorga bisa kadeule. Di mana cahaya Kangjeng Nabi geus asup ke jero dada urang, celecet. Masya Allah, senyum bidadari kadeuleu. Duh, di handapna aya hunungan. Ya Allah, ya Rabbi. Kebel-kebel ngagedean tah hunung. Orang kanker. Tah mah bidadari dunia tah mah. Kadeuleu nyulusup cahaya Kangjeng Nabi ka dieu. Quran kurang bisa dibaca, bisa dihartikan. Eta naon? Cahaya Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Urang bisa zikir tengah peuting aya cahaya Kangjeng Nabi. Urang bisa tahajud Allahu Akbar tengah peuting aya cahaya Kangjeng Nabi yang di dieu. Lamun dicabut cahaya Kangjeng Nabi, wah tuh nu biasa tahajud molor boro-boro tahajud subuh ke jam 7. Pas dek Allahumma hdini aya anak turun deui ka handap. Anak ge nanya, naon tadi leungeun Pak di, tadi ka luhur ka jadi ka handap ulah loba omong. Tatanya bae teterembelan budak teh. Isin nyana ka anak. Ai ka anak isin ai ka Allah henteu. Cahaya dicabut. Ketika cahaya Kangjeng Nabi asup ke jero dada, Masya Allah, muka Quran belaka baca, muka tafsir belaka baca, muka kitab janggotan ge kabaca bae. Aya cahaya Kangjeng Nabi di dieu. Ya Allah ya Rabbi. Cahaya Kangjeng Nabi muncar kana tarang, muncar kana mata, muncar kana ceuli, muncar. Teu bisa diganggu gugat sakali haram-haram, sakali halal-halal, sakali makruh-makruh, sakali sunah-sunah, sakali mubah-mubah. Cahaya Kangjeng Nabi mendominasi ke awak urang. Ketika cahaya Kangjeng Nabi aya di jero kalimpudan kuari ku kepentingan. Ye di dieu ye. Cahayana aya ngan mendem. Mendem. Cahaya Kangjeng Nabi jero. Nu aya di dieu Golkar. Jadi sungut ngomongkeunana lain cahaya Kangjeng Nabi, Golkar. Nyana datang ka imah mah bertentangan ieu teh si kiai ge. Ngalamun bae bari ngarokok gudang garam. Gudang garam pegawe mah rokokna gudang garam. Bari dada teas-teas saeutik teh. Aju di beuleumna ge mengkol saeutik deui. Nu ieu ka beuleum ka ditu henteu. Nyana ge geus sia-sia sih rokok kunaon kieu, cak rokok pugu sia nu sial. Nyana ge diseung-seurikeun ku rokok. Lah nyalahkeun aing, aing teh ieu teh di beuleum geus sia. Tanda nu mantak aing teu kabeuleum belah dieu miring, nu ka dieu kabeuleum ieu henteu, siana miring. Cak rokok. Tuh, rokok ge ngomong, ulah nyalahkeun aing, boloon sia. Cak rokok. Ye. Ngalamun nya ge heuh nya sabenerna aing ge salah ye. Ngan atuh demi mio lah. Demi bangunan lah, demi majlis lah. Nu kos kitu diperjuangkeun cahaya Kangjeng Nabi na mendem di jero. Mantak bagaikan katak di dalam tempurung. Wuih. Kumaha katak di dalam tempurung? Di dalam tempurung di jero batok nyana luluncatan dek bisa ka mana? Ja aya batok itu. Nah, ketika cahaya Kangjeng Nabi muncar batok eueuh bangkong dek muana bae ngeluncat sakadaek bangkong. Wah, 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 luluncatan. Wah, dek ka mana bae. Sebab eueuh halang. Ketika bangkong dihalangan ku organisasi, ketika bangkong dihalangan ku partai, ketika bangkong dihalangan ku gorod-gorod, ketika bangkong kehalangan ku berbagai motivasi dan lain sebagainya, bangkong teh teu bisa luluncatan. Cau, bangkong, cau, hiji bangkong jadi bisa disebut cau, bangkong, kuk, cau. Kahalangan ku tempurung. Eta ku Kiai Golkar ge dibaca bagaikan kodok di dalam tempurung pugu sia. Ku jana dibaca eta jana ge sok seuri sorangan. Heuh, ieu teu bisa luluncatan cek ge ieu bangkong. Lantaran katutupan ku batok. Bloon nih bangkongnya pugu nyanan bloon. Dibaca ku nyana. Ta eta teh kapan lain lalagaan teh mah. Bacaan urang kabehan bagaikan kodok di dalam tempurung teu bisa luluncatan kehalangan pugu nyana kehalangan ku organisasi, kehalangan nyana ku partai, kehalangan teu bisa nyaritakeun hukum anu saluas-luasna. Ta tadina haram barang asup ka Golkar. Haram. Sia. Eta tempurung kehalangan, Masya Allah. Atuh ku daek-daek teuing. Jajai kiai mah teu ngeunaheun kos kitu teh haram-haram bae eta dipake dek henteu, halal-halal bae teu dipake dek henteu. Kunaon haju kredit jadi halal, kunaon riba jadi halal, kulantaran aya satu kepentingan. Eta kodok ancul-anculan di dinya teu bisa keluar. Ya. Maning dipencet habak teh bangkong. Kangjeng Nabi teh terus bae dakwah ngabeberes tatanan-tatanan kehidupan manusia melalui Al-Qur'anul Karim. Dek nyaritakeun naon aya Al-Qur'an tentang ubudiyah cukup dina Al-Qur'an, tentang muamalah cukuplah Al-Qur'an, tentang siasah tentang aya dina Al-Qur'an, berbagai-bagai tentang budaya ya dina Al-Qur'anul Karim. Dek neangan naon dina Al-Qur'an. Kangjeng dakwah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Alhamdulillah, Masya Allah, dengan waktu anu singkat nu tadina jelema nyembah ka berhala, ka Uzza, ka Manat, kuari mah nyembahna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu tadina awewe rurundayan buuk ka mana-mana, bujal ka mana-mana, pingping ka mana-mana, turun ayat hijab jadi rarapih. Kuari mah rambut awewe teu kadeuleu ku lalaki, bujal kitu kene dada dan lain sebagainya rapih. Anu tadina mah ieu anak ngalawan ka kolot, kolot bisa dilecehkeun ku anak. Kalantaran aya Kangjeng Nabi, aya tatanan Al-Qur'anul Karim, aya adab-adaban anak ka kolot kitu keneh, atasan ka bawahan, bawahan ka atasan, antara kitu pemimpin jeung rakyat, rakyat jeung pemimpin, aya adab-adaban anak. Masya Allah, rapih luar biasa. Kangjeng Nabi dakwah ngabilukeun peribadahan tatadina ka patung, ka batu, ka makhluk, wari ka Allah. Anu tatadina muamalah teu beres, cara jual beli, cara pinjam meminjam dan lain sebagainya, jol Kangjeng Nabi ditata sedemikian rupa rapih luar biasa. Urusan perpolitikan, pemerintahan dipimpin ku seorang raja, sultan, khalifah. Kabelah dieuna kumaha cek khalifah, sebab khalifah teh henteu sewenang-wenang lantaran aya kitab Al-Qur'anul Karim. ngalaksanakeun Al-Qur'anul Karim, berangkat rapi luar biasa. Tentang budaya-budaya anu diakui ku Al-Qur'anul Karim dilanjutkan rapi, tentrem Mekah jadi tentrem Madinah, jadi tentrem, satu suara nyembah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Peribadahan imimiti syahadat, salat, kemudian zakat, puasa, haji, lain lalagaan rapi ditata rukun iman, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Nyebar di Timur Tengah, ka Yaman, ka Turki, ka Baghdad, Irak, ka Iran, ka Mesir, ka Yordan, terus berambah ka dieu, ka Asia gitu, Pasifik, terus datang ka dieu, ka Malaysia, terus ke Indonesia. Berangkatlah terus para aulia-aulia Allah. Memeh Malik Ibrahim, Maulana Malik Ibrahim ge geus aya, lantaran Syekh Maghribi ge geus dakwah, Syekh Samsudin ge geus dakwah, aya Nyi Siti Fatimah ge seorang sahabat eta teh geus dakwah. Bahkan cek sawareh sahabat, cek sawareh tabiin, dakwah ngan kekencengna di zaman para wali songo. Rapih tatanan-tatanan duta tadi, tatanan-tatanan kemanusiaan, termasuk peribadahan nu tadina nyembah ka makhluk kuari jadi nyembah ke Allah Subhanahu wa taala. Pimpin ku Raden Patah Demak, di dieu ku Syekh Syarif Hidayatullah, Banten pimpin ku Syekh Maulana Hasanuddin. Jelema ngemprai kabeh ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Indung kanu jadi anak boga dedeh anak ka indung menghormati, ka bapa menghormati. Kitu kene aya hakul jar, bapada tetangga ngabogaan hak, aya hakus, aya hakudin, hak antara agama rapi ditata ku para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Aslina ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah karapihan eta kudu terus diperjuang. Nu mentek di dieu turun ayat wala tufsidu fil ard. Ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi ieu bada islahi hasabada direbeberes dirarapi bibasir rusuli ku diutus para rasul, belah dituna rasul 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 rasul, terakhir diutus ku Gusti Allah Rasul Allah nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dirapihan ku Kangjeng Nabi tatanan-tatanan kahirupan manusia teh, akidah-akidahna, syariat dan lain sebagainya rapi, ulah diganggu, ulah dirusak. Anu tatadina jelema mararabok jadi henteu, tatadina jelema silih bunuh jadi henteu, tatadina urusan muamalah terapi jadi rapi, tatadina urusan-urusan soal agama teu beres jadi beres. Tatanan eta lanjutkan, ulah sok dirusak. Nu matak aya larangan ti Gusti Allah, wala tufsidu fil ard. Ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi dengan cara dirusak kumaha? Dirusak zahir mah tuh gunung ditebangan, digalian, tuh kayu ditebangan, dibeakeun, tuh laut dan lain sebagainya. Eta kerusakan-kerusakan teu sabaraha tah kos kitu mah naonna. Lantaran aya kepentingan-kepentingan di Gunung Sindur, Gunung Beak, soteh jalain jang nyana. Jang saha apan urang sepatan dek nyeun imah lamun eueuh batu ja moal bisa. Matak Gunung Sindur kuari dibedulkeun. Jegu dot dibawaan kesepatan, dibawaan ka Rajeg, dibawaan ka kitu mana ka Cikupa, ke Pasar Kemis. Ngawujud kuari nu jadi musola, jadi majelis taklim deres sama jadi imah. Oh, jadi macem-macem di Gunung Sindur. Nu mantak mun aya orang Gunung Sindur kudu ditangkep. Terima kasih kamu orang Gunung Sindur. Kudu nuhun lantaran nyana eta nu boga gunungna. Pasir di alaan baheula dibitung bo disedotan jalain jang nyana jang urang kabehan. Kajian kuku mah ge emang kebutuhan urang eueuh masalah teh mah kos kitu mah. Di Kalimantan wah ditebangan kayu. Dibawaan ku ari ka Jakarta, ka Tangerang, ka Jawa Tengah, ka Jawa Timur. Nu dibawaanna nama aya 10% mah nu dijualna aya 80% mah. Nu dijual lain dijual dipaling dibawaan ka luar negeri. Tapi cak batur tapi cak batur ge tapi jelas. Nama urusan ada urusan pemerintah tah Allah tah ge hitung-hitunganna ieu di akhirat. Ai jana beukieun mah kanu kos kitu atuh. Engke ge nyana digadilan. Tuh nya urusan kos itu mah tapi nu paling bahaya. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah rek garusak aranjeun kabeh di muka bumi ieu dengan cara bisyiriki ku syirik, migawean ka kasyirikan, kamusikan kamusikan, wal ma'asi jeung berbagai permaksiatan-permaksiatan. Bada islahiha sabada dibeberes ku Kangjeng Nabi ieu dunia ieu bumi ieu tatanan kehidupan manusia teh geus anggeus diberesan ku Kangjeng Nabi. Terakhir ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Rapihan usaha ulah sak dirusak. Col aya nu nyieun kelenteng, col aya nu nyieun gereja, etalah perusak-perusak bumi. Sabada wajeng Nabi luar biasa keras dakwah, dirusak ku jelema nu nyieun kelenteng, nu nyieun gereja, nu nyieun pihara, nu nyieun berbagai tempat-tempat kalacutan. Woi, anu nyieun night club, anu nyieun bar, wow, di Jakarta, weh, di Bandung, Medan, kota-kota besar, Surabaya, segala Gang Doli, segala di Jakarta. Naon karena di Jakarta teh? Anu nu kuari eueuh teh, nu para tertransaksi apem teh. Naon karena tuh nyaho bae Haji Pendi mah. Sebab nyana jadi satpam na meureun baheula. Ya Allah, ya Robi, sabaraha gajihna si budak. Tuh kan eta nu ngarusak-ngarusak. Ternyata terus ka Tangerang, di Tangerang ge lain lalagaan, geus loba barbar, geus teu kudu dicaritakeun komo di dinya matah. Di dinya belah ditu teh naon karang-karana. Belah ditu ulah waka Kajati heula tuh nu di ditu tuh nu rame teh nu di tol ke belah katuhu. Naon ngaranna? Pan sia osok kadinya. Iya kari, Masya Allah. Aju di Jati kadinya aya, terus dek di Jende di Bojong. Di Bojong dek di dieun di dinya teh geus aya anu datang ka kaula. Jelema anu dek ngabangunna. Jelema anu dek ngabangun minta izin ka kaula di dinya teh geus aya tanda tangan MUI. Tinggal kiai cenah aya nu tanda tangan mangkaning bulan puasa. Lamun kiai di dieu tanda tangan cenah bakal dibere duit. Wah, lumayan ya. Cek urang jang lebaran mantep ya. Ndeh aing ka Garut tuh hese-hese ya. Nah, sia sabaraha duit dek merena. Berapa mau kasih saya? Saya tanda tangan di situ. Hotel itu Bojong bakal Bojong hiji, belah ditu belah Raja hiji. Dia tuh langsung ka dieu ieu naon garang-garana? Ah, sia mah kanyaho. Pemborongna datang ka kau. Langsung ngobrol jeung kula, kiai, kalau kiai tanda tangan ini kan sudah ada tuh suatu. Ku kula di dulu, aya nyahon, mentah kula nyaraho. Tokoh-tokoh masyarakat anu tanda tangan teh kula nyaho, kiai nu tanda tangan MUI nyaho kula. Mentek geus kasal kadeuleu beungeutna, he si eta. Asal ka sia. Nyaho. Bebeja ka kula, tapi lamun kiai teu tanda tangan dia dikhawatirkeun ceknya. Khawatirkeun naon sapila kura tuh. Henteu cenah ceknya besi demo. Nah, ai dikhawatirkeun mah aing deuk demo kajian ku kumaha ge. Siap, pokokna mah golok gerasah lah. Henteu cenah kiai. Aya. Sabaraha duit marena? Ayo ka dieu. Ngaluarkeun dia duit. Plok. Hitung sabaraha bendel eta. Hitung. Hitung hiji 2 3 4 5 ayo 10 berarti kan 100 juta. Kukula didatangkeun tah duit aing tah. Kageteun nyana sebab receh can dihitung. Hitung ku sia teh duit aing. Cek nya capek aing ngitung nganggo gitu. Aing mah teu dihitung receh. Aing ngagos mah kumaha bae atuh. Balik nya geus. Entek awas lamun sampaikan ka terjadi awas cek ulah diancam gos gitu. Awas tungtung aing hirup keneh. Awas ya. Awas naon? Atuh dirinya dulu tuh awas. Iya wala tufsidu fil ardi. Ditanya ku kula bapak agamanya apa? Saya Islam cek jana. Aslinya Jawa aslinya Pak. Kok bapak mau sih ini ngebangun-bangun? Iya saya kan cuma sekedar usaha Pak Kiai. Ini kan ada borongan sekian tuh urusan kesana aja waktu saya masih bukan sekedar usaha. Ih, iya deui budak kumaha ya dah sebodoh atus ya. Penting mah urang wala tufsidu fil ardi ba'da islah. Iya, sing hade. Pagawean-pagawean syirik, pagawean-pagawean maksiat ulah ditimbulkan lantaran geus rapi ku Kangjeng Nabi dibangun. Setelah dirapi-rapi ku Kangjeng Nabi nitipkeun ka sahabat. Sahabat titipkeun ka tabiin, tabiin nitipkeun ka asba tabiin. Titip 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 datang ka Wali Songo. Di Wali Songo titip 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 datang ka kiai, kiai nu arayeuna. Yeuh Al-Qur'an titip sing hade laksanakeun. Yeuh tafsir. Ya, kalam-kalam ulama di berbagai mazhab-mazhab sing ada titip ya laksanakeun di negara Indonesia nu mayoritas Islam. Sing ada wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah rek ngarusak anjeun sabada tatanan-tatanan negara geus dirapihan nu baheula ku Kangjeng kadieuna ku para wali Allah Subhanahu wa taala. Ulah dirusak dengan cara nimbulkan persyirikan, nimbulkan permaksiatan. Kade, awas sing hade. Lamun kurang dikodok wala tufsidu la telanahi tufsidu teh fi'il mudhari. Berarti di dieu teh aya nahi, nahyu eta adalah sebagaimana di dele di dieu urusanana urusan pasad. Tentang pasad anu ulah ditimbulkan larangan kudu dijaga aya sabaraha. Tinggal kurang ditingali dina syariat agama Islam sabaraha eta anu dilarang teu meunang ditimbulkan karusakan teh. Di dieu di deuleu aya manu wal manu min idkhalil mahiyah ay mahiyatil ifsad. Yaktadil man'a min jami'i anwa'ihi. Man'u di dieu penyegahan ngasupkeun mahiyah, mahiyah teh hakikat jati diri karusakan. Nah ikido cek usul fikih nerapkeun yakni ngajurung kana nyegah seluruh tina karusakan. Jadi ku bahasa eta teh eueuh anu ditolelir hiji bae sugan. Taya. Wabeh rusak ulah ditimbulkeun. Rusak nu mana? Hiji ifsadin nufus, ngarusak awak pembunuhan. Dua ifsadil mal, ngarusak harta, dicopet, digarong, digasir dan lain sebagainya. Tilu ifsadil ansab turunan dengan perzinahan-perzinahan. Opat ifsadil ukul akal dengan cara mabok, dengan cara ekstasi dan lain sebagainya. Lima ifsad kitu adian agama. Lima ialah Kangjeng Nabi ngalarang dirusak. Hiji Ifsadun nufus awak anu tatadina di zaman jahiliyah, zaman jahiliyah pembunuhan terjadi teu meunang salah saitik. Dengan turunna Kangjeng Nabi diislahkeun ku Kangjeng Nabi dirapihan ulah sok ngabunuh lantaran walil qisasi hayatu ya ulil albab. Bunuh bunuh deui, tampiling tampiling deui, motong potong deui, rusak rusak deui. Mantak ulah ifsadin nufus sebab kabelah dituna aya kisos. Nomor kedua ifsadul mal, harta ulah diganggu gugat. Urang ngageser harta sajengkal bae bakal dikongkorongkeun ke di akhirat. Patani ngageseran ge galengan saetik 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 deuh di akhirat bakal dikongkorongkeun 7 lapis bumi. Samarukan kumaha kuari bangeunah ngalegaan sameter 2 meter. Naon harti nu komo tambah datang ka ratusan meter. Rasa ngeunah kuari ieu boga sawah teh 1000 meter digeser ka belah deui jadi 1500 dijual bisa bae harga sameterna 1 juta lamun sa kitu 1000 meter harga 1 juta cepet Pak Cipede suara cepet bodoh aing nganangel ka sugih teu bisa ngitung tuh tambahan kuari tambahan ku geseran 500 jadi 1500 kali 1 juta cepet cepet seberapa tetep hese 1500 meter kali 1 juta berapa? Sa-M bener tante sebuah aing besi salah bae teh budak ngomong. Anu tadina sa-M jadi sa-M setengah kan. Di dunia mah nya bisa muyah maeh. Taruhlah meuli mobil bisa jadi meuli Lexus misalnya atau meuli Fortuner misalnya, bisa meuli Kijang tambah jeung imah hahaha paeh sia dikongkorongkeun ka sia. Mangkaning lain sameter 2 meter 7 lapis langit kali 500 meter. Jehey. Emang kumaha kuari sakadar menikmati Fortuner belah dituna menikmati Lexus atau baby band meureun nyana miliaran mah. Atawa kuari mah boga mobil anu okos eta teh anu kitu teh naon ngaranna ta? Naon ngaran-ngaranna? Nu mobil perang teh, perang lain naon lain. Meuli Hammer lah nyana dan lain sebagainya. Ngeunah bae kuari, hayo sia di akhirat sia. Ku Allah geus disiapkeun tadeuh dikongkorongkeun ka nyana. Ayo sia lurah kongkorongkeun ka lurah. Aduh, cak lurah teh nya berat ieu aing. Masyarakat dikongkorongkeun. Duh, ya Allah, ya Rabbi. Eta aya Ki Haji deui nyeser. Masya Allah, macul-macul teh saeutik wae sajengkal mata. Sajengkal doang tetep dikongkorongkeun bae. Aduh, eta budak Ci Haji. Teu meunang cupat copet, cukat cokot dan lain sebagainya ngarusak harta. Dua, ifsadul mal. Nomor katilu ifsadul kitu ansab turunan. Mantap kudu dijaga ge. Kuari urang-urang lamun nyaritakeun di Indonesia geus hese jasa nyaritakeunana. Kamari ieu mah keur kurang leutik masih keneh. Itu perzinahan teh ngan saukur di kota besar, kuari barang loba kontrakan di urang. Beuh, Masya Allah hese nyaritakeunana. Geus hampir kabeh sih henteu beureun. Mun dipersentasekeun nu zina jeung teu zina, loba anu zina. Ndek kumaha atuh? Matak tinggal nunggu azab bae. Loba anu kakula cerik. Kunaon cerik mbah ini cenah saya hamil. Atuh hamil si nangis. Enggak ada bapaknya. Emang kemana bapaknya? Mati tak apa? Bukan, maksudnya nggak mau tanggung jawab. Terus kesini nangis mau apa? Siapa yang mau nerusin? Sia. Dibawa baik ke pondok itu ya. Saya kayak kos gitulah dibawa ka dia tuh. Ceknya mah meureun coba tuh tolong santri mah seorang dia goblok meureun. Santri aing diteruskeun burung. Coba eta. Nah naon geus teh isin ban kuari mah awewe ka imah araramil anu 5 bulan nu 6 bulan careurik nya cek nya nu tanggung jawabna ndek dikumahakeun. Ayo kula kumaha tuh jawabna kos kitu. Ayo kumaha. Terus baca-baca gue sok lalagaan we kos kitu ieu. Lah sapira jeung jelema kos kitu. Nah ieu pohara ansab turunan geus dirusak ku nyana. Engke eta tepuguh bin pan bin saha. Pan aya turunan mah bin anu bin anu bin anu bin anu cara Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali kan ngeunah. Muhammad bin Abdullah bin Idrus tumantak Masya Allah Kangjeng Nabi mapan itu naon karang-karana sanajan di zaman jahiliyah tapi Kangjeng Nabi mah aman tina persidahan-persidahan zaman jahiliyah. Tuh ieu zaman kuari di karomah bin teu puguh bin saha bin saha bin saha binti saha bin saha. Kuari geus lain lalagaan loba jasa. Kiai cenah kula keur nikah jeung ibuna ieu harita geus hamil 2 bulan. Ku kula ditikah tah ieu kumaha cenah anakna ieu sedengkeun awe saha nu ngawalian. Lain saurang lain dua urang. Kiai kula bakeur kawin jeung ibuna ieu jeung emakna ieu budak. Kula eta ibuna geus hamil cenah sabaraha 4 bulan. Dihamilan geus ku kula. Tangkorak sia meureunana. Lain saetik jasa. Geus ku sebab kalau teh jadi kula ge malik malik naon kitu ngaranna malik deuk utah deui. Bulo bajasa ieu mah ya Allah ya Rabbi. Sekitar Pasar Kemis, sekitar Cikupa, sekitar Sepatan geus abalaya. Ieu nu kudu dijaga. Sing hade turunan. Duh, tilu nomor kaopat akal. Deuk kumaha tuh akal kuari dirarusak. Kuari di SD keneh geus mabok, SMP keneh geus mabok, SMA mah komo. Nu kuari kitu di universitas, mahasiswa-mahasiswa mahasiswi mararabok eta kapan bakal jadi calon pemimpin negara urang. Kuarina dimimitian ku mabok. Nu mata ketika jadi DPR teh eta teh DPR mararabok. Ketika jadi bupati jadi gubernur mabok. Ketika jadi presiden kokoloyongan mabok deui kumaha. Gehehe, kos kieu. Nu mantak Amerika dek rusak Indonesia sangat sulit luar biasa. Diakui kesulitan untuk merusak tatanan Indonesia teh lain lalagaan. Heseun Amerika ge. Nyana geus musyawarah deui jeung syaitonir rajim. Hese ieu dek rusak Indonesia teh hese. Ya, ternyata dengan 4 F. 1 food, makanan. Nomor kedua adalah fashion, pakaian. Nomor ketilu adalah film. Nomor keempat finansial perbankan. Opat P eta lah nu bakal ngarusak, paksakeun. Mulai tina food, makanan-makanan ti mimiti es bonbon, datang ke Supermi, datang ke berbagai makanan-makanan disisipan ku Kristen, ku Yahudi, make bahan-bahan kimia anu bakal ngadolkeun kana otak, anu bakal nurunkeun kana kadar kecerdasan otak, anu bakal kadituna manehna menikmati tentang makanan. Pongke ka Al-Qur'an, pongke ka kalam-kalam ulama, pongke ka akhirat melalui makanan. Ti orok keneh geus dibere makanan mah. Baheula mah pan urang keur leutik mah makanan teh menang nyokot ti kebon, cau dicokot. Haji cau terus dipanaskeun teh di naon ngaran-ngaranna? Disepan. Terus ku emakna dikerokan make sendok didaharkeun ka urang, asli kan. Cau menang ti kebon. Ya Allah ya Rabb, kuari geus titah nyusuan ku sorangan ge geus embung, geus aya kuari mah. Lantaran geus teu butuhkeun ASI kuari mah. Geus teu butuhkeun susu ibu, teu butuh, geus aya kuari mah. Geus ndek pake susu naon aya, ndek pake susu embe aya, ndek pake susu onta aya, ndek pake susu sapi aya, susu kebo ge aya. Matak gede tetejeh bae. Sebab tah tadina pake susu sapi atuh. Jadi geus gedena kos sapi nyurudug bae. Iya putar nomor kahiji teu karasakan kurang dirusak emang lalain lalagaan eta pajar lalagaan lain bebeneran eta teh menang musyawarah nyana. Nomor kedua fashion, pakaian-pakaian. Nu baheula mah pakaian teh atuh nang produksi urang, asli menang urang. Anu ditimbulkan tuh di mana di Palembang make kotrek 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 tenunan itu asli daerah. Nah, manual kemudian atau di Jawa gitu kene terus ke NTB. Hasilnya kan baragus, serang melalui Jepang, serang melalui arang asing, dibuatlah sedemikian rupa. Geus babahana make kimia ditambah deui ku ari potongan-potonganana. Hei, terus diedar-edar ke jelema di kabongbroy ku eta. Nomor katilu, nomor kadua, nomor katiluna film. Baheula mah film teh kudu ka gedung film. Terus diayakeun TV, film ditayangkeun di TV, ku hari mah di HP. Unggal detik. Anak geus kieu bae, anak kotrek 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 mana ngagerokeun. Dewi. Kotrek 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 kotrek. Dewi ka dieu sakedeung. Kotrek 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 kotrek. Geus geus maraheun mana. Eh sia kenaon? Ieu mata di dalam. Ih, eta mah susu. Heueuh mah, coba mana leuh tolol henteu mana deui. Goblok pan tadi mah marah. Kuari babarengan. Ih, tayangan naon eta emang? Ih, bareng film. Geus kuari mah dibabawa ku budak SD terus film ka mamana iraha hayangna terus bae. Aya nu emakna geus dibonggolan bae titah meuli pulsa. Wih, budak kajen teuing teu dahar mah asal meuli pulsa cak cenah teh. Blon teh cak. Ayo coba kuari. Ayo coba ku sia rasakeun kuari. 10 tahun ka hareup bakal pikumahaeun ieu kakara kuari. Ambalaya geus kos kieu tatanan. Nu mantak cek Gus Dur belum siap, sebetulnya Indonesia belum siap untuk menyikapi era globalisasi. Gus Dur dah ngomong lain can siap nanaon soal kabeli mah kabeli, tapi siap untuk mental bangsa Indonesia. Nah, tingkatkan kuari atuh pondok pesantren, tingkatkan atuh kuari pengajian, ditingkatkan, ditingkatkan. Lantaran kiai naga resep dalam film atau aya aturan ceramah mawa HP pan kiai naga. Saudara-saudara, mohon maaf. Oh iya, oh iya, saudara-saudara sekalian, oh mohon maaf. Oh, mending digantung kiai kos gitu. Saya ngaji apa dengan HP sih gantung habak. Engke mah mun aya Ki Podoli keur ceramah nga-HP gantung. Atuh nanaon keur ngaji HP keur ngaji. Ya Allah ya Rabbi. Atuh wayahna bae kiai. Aya nu ngaji mingguan ge make HP bae tolol teh kiai. Keur ngaji ge. Oh iya iya iya, ntar sebentar lagi. Oh iya, setengah jam lagi lah. Oh, oh iya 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 iya. Iya. Kiai bolon itu mah kiai. Atuh wayahna bae kiai, hai HP, ku aing sia ditenden heula. Selama 2 jam aing dek ngaji ulah gaganggu aing sia. Nya kecuali aing mau ngaganggu sia. Iya geus merajalela ka kiai-kiai keur ceramah nga-HP, geus puguh di kantor mah atuh keur musyawarah nga-HP, geus kitu keur ngaji nga-HP, keur salat. Keur salat HP di dieu. None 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 none. Nyana julak-julak usah sai gitu. Geus blon. Eta kiaina atuh komo santrina. Gusti Allah deuk kumaha ieu. Makanan, pakaian, kemudian atuh ayeuna mah kitu ngarusak teh setelah makan film nu ngarusak akal kuari dengan berbagai pemabok mabok. Mabok atuh kuari mah geus jadi proyek di Indonesia. Ya Allah ya Rabbi. Urang ngadenge keluar ti luar negeri datang ke Indonesia, ti Palembang datang ti mana, ah geus jadi proyek atuh ayeuna mah. Ganja di Aceh kirim, emang eta ganja sakumaha dikirimna ti Aceh ka dieu, oh sakontainer. Emang sabaraha gitu. Beunang ku polisi di naon karang-karana di Bakahuni beunang, wo tayangkeun nu beunang nama 10 kilo tah nu di jero bego. Eta mah nu beunangna 10 kilo, nu ieu mah lulus ka ditu, eta mah supaya kadeuleu bae bahwa di Indonesia aya hukum. Ye, kana aing teu nyaho meureunana. Lulus ka ditu, nu 10 kilo lah nu dipermasalahkeun, tong teng tong nu 10 kilo ge dijual deui ku jalma. Je, nu mantak di jero negara Indonesia aya negara siluman. Aya negara di atas negara di Indonesia emang kumaha gitu. Lamun lain polisi anu ngamankeunana, lamun lain ABRI nu ngamankeunana, lamun lain panglima nu ngamalkeunana, nu ngamankeunana atuh moal aman. Tapi kan aman, bukti nyata na ku ari mararabo ka urang lembur. Geus pugu gele ganja minuman dan lain sebagainya, keluar ti luar negeri asup ka urang, gah katangkep, semu bener kadeuleuna, nu lulusna sabaraha. Iyalah aya negara di jero negara. Nu mantak wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, make tatanan demokrasi sampai kiamat kos kieu bae kajian kumaha ge. Sebab naon? Bisa nyieun negara siluman di jero negara. Hukum dengan kadeuleuna doang. Bukti nyatana atuh balaya. Mun kukula dicaritakeun di Palembang emang kumaha? Mun kukula dicaritakeun di Aceh emang kumaha? Bisa disebutkan Serambi Mekah, tapi jerona kebok-berokan Aceh emang kumaha? Ye kiai cenah ulah sok sambarangan, aing mah teu sambarangan deung aing mah nyaho jasa. Engke heula cenah kiai kumaha? Lain teu kumaha aing mah di Palembang ge nyaho jasa. Je, emang kiai pernah ka ditu? Ulah loba omong pokona sia mah aing mah nyaho bae pokona. Henteu eta cenah kiai nyahona ti mana sih sok aya nyaho bae hayu bareng jeung aing ka ditu. Aju kiai ka ditu jeung polisi. Aja polisina atuh polisina ge nu sok meuli eta. Emang aya sia mah sayakeun beungeut sia ku aing sia. Ieu mah supaya nyaho sing hade anak urang maksudna. Sebab naon aya pelindungna di Indonesia. Nu mantak ganja ambalaya kuari, nu mantak gele ganja ambalaya, ektasi ambalaya, magadon ambalaya, dumon ambalaya dan BK ambalaya. Emang kumaha lamun henteu diamankeun ku seorang ku pengaman-pengaman atuh moal bisa, tapi kan aman ternyata. Oh masalah jadi proyek nu mantak ge polisi aya pagawean dibuatlah sedemikian rupa proyek polisi. Akal bangsa Indonesia 10 tahun 20 tahun ke hareup nu kuari SD marabok, SMP marabok, SMA marabok, mahasiswa marabok deuk saha nu nyekel negara. Mun baheula urang ngadenge Bung Karno ketika manehanana endek nga kitu merdekakeun Indonesia babaturanana ti Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, wabeh kiai. Geus puguh para politisi di luhur babaturan nyana, mahasiswa babaturan nyana di ITB. Kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, di Cianjur, di Sukabumi, di Tangerang, di Serang, Pandeglang, kabeh babaturan Bung Karno. Kan geunaheun urang ngadukung Bung Karno na. Ceramah di Bitung kadedengekeun bae, ceramah di Rangkas Bitung kadedengekeun, ceramah di Pandeglang kadedengekeun. Bung Karno teh lain jelema leutik, ngeunaheun urang tatanan keagamaanna, ngeunaheun jasa. Bung Karno tambah kuari dot ku Soeharto minim agama. Ngan nya mah boga kitu kalaluasaan HTW istimewa. Bisa ngabangun sekian periode luar biasa ngan agama nama minim. Ketika naik deui ku Gus Dur terasa adem, agama bangun deuk naik ngan haju lengser. Dilanjutkan deui ku Megawati 0% perasaan urang. Urang mah kerjatakeun agamana. Dan nagarana mah kitu-kitu keneh dicekel ku sasage jadi demokrasi mah atuh eta urusanna kitu-kitu keneh. Tapi ketika nyeritakeun agamana minim, pas nu kuari. Tuh sia tah nu ngomong aing mah henteu. Aing mah ngan kikituan doang. Mana kade? Henteu kumaha coba. Jangan ngasupkeun kancing ge salah imahnya nama. Ge, deuk kumaha deui ya. Tapi tetap ieu negara urang, tetap jana presiden urang. Walaupun wallahu a'lam kuat atau henteu wallahu a'lam. Lantaran urang mah henteu caritakeun tentang politik di luhur. Sanajan kula nyaho moal waka dibejakeun, kuari kenyataanana bae. Sabaraha pabrik anu geus tutup, sabaraha pabrik anu endek dirampingkeun, sabaraha pabrik anu geus siap-siap untuk gulung tikar. Berarti kan kestabil kan. Nah, geus aya nu laporan ka kula bebeja. Assalamualaikum. Salam. Kemana Mas? Saya pulang kampung, Kiai. Kenapa? Pabrik saya gulung tikar. Oh iya udah tuh. Berapa banyak? Ada 400 mah katanya. Geus aya nu bebeja ka kula hiji tambah gulung tikar kurang modal meureun tah mah. Ya deui can kebal deui meme haol. Geus bebeja deui ka kula habis haol mah saya mungkin gak bisa ngaji lagi, Kiai. Kenapa? Pabrik saya katanya tutup, Kiai. Kenapa? Nggak tahu lah tuh pabrik tutup. Berapa banyak gitu? Ada kali 1000 mah. Boh, loba amat. Terus ke belah dina makin belah dina. Ah, kula seuri bae. Insya Allah ala kadar perjalanan perpolitikan di luhur kula nyaho. Insya Allah ngan moal waka dibejakeun. Moal waka keur mubujuna dahsyat-dahsyatna ayeuna. Wuih. Keur mubujuna Wallahu a'lam. Nah, Prabowo ge geus dipanggil geus 3 kali pertemuan Prabowo. Kemudian atuh ayeuna berbagai pertemuan organisasi di luhur geus mulai, organisasi Islam geus mulai diperkuat kamari Rebo di Yogyakarta mengarah engke ke Jakarta. Kan keputusan tetep bae engke aya ti para ulama-ulama. Mantak kula ge rada kaondang saeutik. Ieu beuki kaondang ulah kaget atuh sia. Engke kaondang ge pelebah mana jeung deuk naon heulanan. Sia mah haju kaget bae. Kaondang teh buat tein menteri pae aing nyalateun. Tapi nu jelas bak seperti kos kitulah. Geus aya hawar-hawar hawar-hawar tah. Nah, eta mah urusan demokrasi mah tugas kitu bae. Nah, ieu aya negara di jero negara, negara siluman. Ulah dikira di Indonesia satungtung negara demokrasi kieu bae. Aju kiai aya ngarobah, aing mah henteu deuk ngarobah, nu jelas make Al-Qur'an wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Negarana deuk bentuk negara naon bae lamun sia ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Al-Qur'an adem, ulah rek ngarusak di muka bumi dengan persyirikan, dengan permaksiatan. Sabada tatanan bumi ieu manusiana diberesan ku Kangjeng Nabi. Ye, ulah sok dirusak ya tah lima tadi sing hade ulah dirusak. Satu, awak ulah dirusak sampai pembunuhan. Dua, harta ifsadul mal. Tilu, ifsadul ansab turunan. Opat, ifsadul ukul akal. Lima, agama. Ulah dirusak agama teh beunang Kangjeng Nabi boho perang dahsyat Badar, Uhud dan lain sebagainya. Urang tinggal neruskeun. Karena loba loyalitas di Indonesia teh muncullah sampai agama-agama nu aya di Indonesia laluasa non muslim minoritas tapi nyana bisa tolak cangkeng. Mayoritas Islam tapi seakan urang namu di negara urang sorangan. Kunaon eta? Ku sebab leluhur urangna nu nyekel negarana ti mimiti lurahna datang ka camatna, bupatina, gubernurna, terus sampai ka luhurna henteu boga agama anu kuat. Sehingga agama teh dianggap mainan ku nyana. Pek bae deuk kos kitu mah kula sakadar nyaritakeun seperti kos kitulah di Indonesia. Da buktina ketika urang boga masalah tentang agama, minta urang perlindungan, eueuh nu ngalindungi. Berarti kan kesulitan di urang, urang mayoritas Islam tapi urang jadi tamu di negara urang. Ngan keur carita mangga bae deuk kos kitu mah pek bae, ngan sia ge bakal paeh. Presiden bakal paeh, gubernur modar, bupati koit, camat mah pararae. Ieu mah geus caritakeun, emang kiai moal paeh, atuh aing ge paeh sarua. Ngan aing mah paeh teh geus siap jasa aja aing mah. Emang siap gitu? Atuh siap aing mah. Salat osok, puasa terus, baca Quran sekali-sekali osok. Je, atuh aing mah siap ketika kapanggih jeung malakal maut, paeh, ya paeh lah. Ya, cek malakal maut emang siap teh? Siap. Emang kurang? Atuh geus rindu ka Gusti Allah. Bae, mantep jasa. Sebab naon? Ya atuh aya pertanggungjawabanana, fikihna, akidahna dan lain sebagainya. Dek kumaha aja emang sapopoe kurang diaji. Ketika paeh, ya atuh tinggal nyanggakeun ka Gusti Allah, Gusti jatita salat geus, puasa geus, ngaji geus. Eta cenah kurang khusyuk atuh khusyuk lah Gusti. Ampura bae kurang khusyuk sautak saeutik mah tuh. Tah nyana pan korupsi aya di nyana. Ayo ngabangun gereja aya di nyana tanda tanganna. Ayo dek bahas itu kazoliman aya di nyana. Ayo sia geura menghadap Allah. Mun teu digencet sia. Ji aing mah henteu kukumaha, los nagara lain nagara sia, nagara urang kabehan turun temurun, haju sia zalim, rasakeun sanggeus modal sia. Sakitu doang aing mah. Jeuy. Cek di dieu laga wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi ieu dengan berbagai persirikan jeung permaksiatan. Nu mantak sekuat tenaga urang larang ketika aya persirikan jeung permaksiatan. Wayahna di lingkungan lembur urang teh urang papada peduli ketika aya nu mabok wayahna tepak, ketika aya nu judi wayahna tepak, ketika aya anu nanggap orkes wayahna urang datangan deuleu. Lamun biduanana rada bagus atuh terus antepkeun ku urang, lamun biduanana nya hideungnya jore nya sorana jore maning turunkeun. Acenah kitu amat kiai. Hah, nu bagus tu jore eta adalah permaksiatan. Mun bisa ku urang rada dinasehatan ieu geus rapi meunang Kangjeng Nabi. Ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'a. Wad'uhu jeung ente ngadua aranjeun nyebut ka Gusti Allah ka pangeran, doa ka Gusti Allah. Di samping tadi dua syarat tadarru wa khufyah ditambah deui khaufan wa tama'a. Nomor kahiji kudu aya sieun ka Gusti Allah tina siksa Allah nu ngabangkitkeun semangat urang ibadah lantaran aya neraka. Timbul ti sanubari urang, beuh mun aing teu salat asana ka neraka, jadi motivasi neraka. Mulailah urang ngadoa ka Gusti, Gusti jauhkeun abdi tina neraka, Allahumma ajirni minan nar, ya Allah ajirni minan nar. Eta motivasi ka khaufan, sieun tina siksa Allah. Lantaran karasa kurang kapetelan ku seuneu rokok bae ge mane jajalepengan komo meureunnanan seuneu itu khaufan sieun ka siksa Allah. Jadi pembangkit semangat ibadah ka Gusti Allah. Makin mantep urang coba aing ngaji asieun ka neraka khaufan. Wa tama jeung aya harapan deui nu salat bakal dibere senyum ge bidadari. Kajeun teu numpakan ge asal dibere senyum bae. Cukup ku senyum doang ge. Kadang urang numpakan bidadari ku senyum da ge, weuh cak aja penis sejuk hatiku. Ku senyum doang geus kajeun cak aja penis aing mah teu kudu ka sorga, teu kudu numpakan sia. Aing mah di lawang sorga kieu ge dibere senyum bae ge geus ngeunaheun jasa. Geus ngiuhan di tangkal kayu bae di dieu geus. Hareupeun sorga aya tangkal kayu asal liwat senyum bidadari, asal liwat senyum bidadari. Geus cukup aing mah geus kos kitu bae. Geus teu kudu sare jeung sia aing mah geus senyum bae ge pan urang mun neuleuh awewe geulis ku senyum aduh masyaallah. Matahari yang terik. Ketika aku melihat senyummu teduh rasanya. Waduh. Tuh, caknya ada gombal cenah. Ya Allah, ya Rabbi atuh komo bidadari. Geus, bidadari geus teu kudu kumaha, asal liwat senyum geus cukup. Engke ge nyana ge rinduan ieu ka urang. Cek bidadari Gusti aya eta saha? Abdi asal liwat jana senyum, kula senyum asal liwat jana senyum, kumaha mun ku kula diajak kan gitu pagi. Nah, urang aing ngajak mah gengsi. Di surga ge tetep aya gengsi kan. Tapi lamun diajak mah kunyana sini. Cek bidadari aku dipersediakan oleh Allah untukmu. Silahkan nikmati tubuhku. Waduh. Ah, siapa masuk ke mana bae? Ieu keur nyarita tomaa, ieu mah maksudna ieu. Aya pembangkit listrik ieu. Tomaa ieu maksudna. Aya kahayang urang lamun tadi semangat juang ibadah urang lantaran sieun ka neraka, rempan aing lamun teu ibadah beusi ka neraka, khaufan. Kuari tomaan min rahmati. Deuh, lamun aing teu ibadah atuh moal meunang aing tuh surga jeung bidadarina. Wah, ku aing kuari mah deuk ibadah ka Gusti Allah dengan harapan hayang bidadari di surga Allah. Tuh kan jadi semangat urang. Nu mantak kudu saimbang khaufan jeung tomaan teh. Cek bahasa dina tasawuf mah antara khauf jeung roja lir teu beda jeung manuk jangjangan. Jangjang manuk nu aya di manuk ketika stabil dua jangjang nyada bisa hihiberan ka mana bae. Kitu kene urang di jero hate urang aya khauf jeung roja, yakni toma seimbang antara khauf jeung roja jeung toma, urang bisa ibadah dengan mantap ka Gusti Allah. Salat Allahu Akbar di jero hate urang aya khauf jeung aya toma. Ketika ditanya kunaon zaman salat nu mantak salat, sieun ka neraka. Kunaon sieun mantak salat bae, hayang ka sorga, sieun ka neraka jeung hayang ka sorga sarua 50% 50%. Etalah ibadah anu handap, ibadah nu TK, ibadah jelema bersyariat mah kos kitu bae. Mun ditanya ieu papais aya naonan, oh ieu mah aya cauan, oh cau, oh sedengkeun urang hobi ka cau, didahar ku urang. Sia kunaon teu ngadahar papais, bunga ieu mah teu resep ka cau, emang unti tah aya. Ieu make unti tah. Oh ieu unti nyana ngadahar unti. Sia teu ngadahar emang udah aing mah cau henteu unti henteu. Emang resep kana naon? Aing mah resep teh ka jerona lamun aya ieu tah naon karang-karana anu amis teh susu susu mun aya susuan jerona. Ieu aya teh susuan. Roti nu ieu mah didahar ku nyana. Disesuaikeun jeung kahayang-kahayang eta kan ngaranna orok nu kos kitu mah. Orok nu kos itu makanan-makanan teh lain maksud seubeuh tapi maksudna hayang aya nu dipake karesep jerona makanan. Makanan nah eta jelema-jelema nu kos itu ibadah kos kitu teh ieu dikhawatirkeun tetep ka sorgana nu kos kitu mah sebab boga kahayang ka makhluk lain ka Allah. Taekeun ku urang lantaran urang geus salat bae umur geus kolot kamari mah salat teh urang teh sieun ka neraka hayang ka sorga sieun ka neraka hayang ka sorga ah tingkatkeun ku ari mah aya urusan sorga jeung neraka mah jatah mah urusan Allah mending ka Allah nu nyieun sorga jeung neraka. Adapun deuk di ka sorgakeun deuk di ka nerakakeun kumaha nu nyieunna bae abdi mah hayang ka nu nyieunna bae. Ieu mah ngomong tak kos kitu ngomong mah babari pelaksana mah pan hese. Atuh hese pelaksana mah ngan ngomong doang. Atuh unggal pidato ge bisa ngomong mah kos kitu tapi pelaksanaanana coba di jero hate urang drek teu hayang ka sorga teu embung ka neraka teu embung ka neraka teu hayang ka sorga hiji Allah. Tah eta teh lamun boga kos kitu tah urang tekad di jero hate wali ngaranna. Sia ibadah we emang hayang teu hayang nanaon bohong henteu deh bohong. Saya ka sorga henteu. Sapira sorga atulah makhluk-makhluk kayaknya dadamelan Allah. Sia sieun ka neraka embung. Sia dek dibeuleum atuh masalah mah dibeuleum nya kudu bogana ieu. Acana dibeuleum diasur-asur atuh los. Bener sia. Masuk aju kos kitu sia. Sia dek itu lamun ku Allah di ka nerakakeun. Atuh mah nya Allah ngararakakeun mulai tah geus rada turun mah nya. Geus rada turun tah. Rada sieun nya ge sarua. Nya Allah tega ka aing ngararakakeun. Je. Atuh sapira sia, ulah-ulah sia. Wali ge wah di kanarakakeun maka neraka tuh sapira sia, sia bawa lain kiai lain, sapira tukang toge. Heuh nya, atuh sia suara bae embungan nerakanya. Kitulah kira-kira. Turun berarti kan. Hayu nu asli mah lain kitu. Sia kudu dia ibadah bae ka Allah. Aing mah ka Allah. Sia hayang ka sorga nya henteu. Moh meureunana sia embung ka neraka. Henteu. Nu bener sia, ih bener aing mah kajian kuku mah ka Allah bae. Lah sia mah kajian kuku ge bohong. Ih aing mah kieu, aing hayang ka sorga aja aing mah teu pantes di ka sorgakeun sapira aing. Ai di ka nerakakeun atuh meureunan pantes mah pantes bae ngan sabenerna mah aing geus nyeri ka neraka mah. Tah jadi bae ka Allah we nyanggakeun adapun deuk mana mah kumaha Allah bae eta teh asli di jero hate wali eta teh. Geus we jadi ibadah, sedekah geus teu hayang ka alem, teu hayang nanaon, salat teu hayang ka alem, teu hayang Allah. Tah eta teh kan kudu diurus melalui thariqah nu kos kitu teh supaya bisa kieu urang hirup teh Gusti. Sapira abdi atuh jata tadi nage eueuh haju aya diayakeun nage ku Gusti, berarti abdi teh nu Gusti. Haju abdi hirup ku ari sapira hirup abdi atuh. Ja ieu teh aya hirup teh aya nyawaan bae, sedengkeun nyawa ge ditempelkeun ku Gusti, mun ku Gusti dicabut meureun abdi panyanggakeun sadaya-daya. Sapira abdi atuh Gusti, harta-harta abdi mah urusan luareun abdi janu Gusti keneh, loba nu sugih dicara rabut mah jasara rusah bae atuh komo abdi eueuh nanaonan nyanggakeun sadaya-daya. Sehingga sapira abdi Gusti lah abdi mah eueuh nanaonan, ngarasa eueuh nanaonan eueuh nanaonan eueuh nanaonan eueuh nanaonan terus makin hari makin eueuh nanaonan, rarasaan diri makin eueuh nanaonan. Gusti sapira abdi jawayah paeh mah paeh bae, dek diabdikeun diri abdi ka Gusti. Cak Gusti salat-salat, cak Gusti puasa-puasa, cak Gusti haji-haji, cak Gusti perang abdi dek disiapkeun demi ngaladen ka Gusti. Sapira hirup abdi atuh Gusti jangan teu perang ge wayah paeh mah paeh bae. Geus bae ku eueuh nilean, eueuh hargaan, eueuh kaluhuran diri abdi, perasaan ku handap-handapna abdi dek ngabdi ka Gusti. Jam sabaraha titah Gusti abdi siap ngalaksanakeun. Andai kada kudu perang paeh di medan laga, eueuh kudu kahook diri abdi, nyawa tarohanana nyanggakeun Gusti, abdi mah hayang ka Gusti wungkul. Pan eta ngeunaheun jasa ta lamun geus kos kitu. Hudang tengah peuting Gusti, abdi dihudangkeun ge ku Gusti. Haju tiris ge nang Gusti. Abdi deuk garingkuk deui nang Gusti. Dia tolol beureun sia mah. Sia dek ngabdikeun eleh ku tiris, dicoba urang hudang peuting ku tiris, dicoba hudang peuting ku panas, dicoba urang teh ku sehat, dicoba urang ku gering. Ayo sia lamun endek ngabdikeun diri sia ka aing, ngarasa diri sia eueuh nilai, ngarasa diri sia eueuh pangkat, coba ku aing dek dicoba sia. Hayo ka aingkeun. Coba urang keur sehat mah Allahu akbar dibere be sales basa etik. Cek pamajikan ka henteu ka masjid emang salat subuh, boro-boro ka masjid salat ge encan. Emang kunaon moal salat teulah nya gering. Emang kunaon bongan Allah mere gering ka aing tuh. Ngabongankeun ka Allah. Pantolol tan teu. Tuh urang mah kos kitu bae nah mentak wali tah malah meniskan ka Allah dak wali ngaranna. Segala rupa geus ka Allah. Nah, ulah rek garusak anjeun di muka bumi dengan persyirikan, dengan permaksiatan. Sabada dirapihan ieu ku ayana rasul-rasul nu diutus ku Gusti Allah, terakhir utusan Allah adalah Kangjeng Nabi. Wad'uhu, doa ku maneh, ngadoa maneh ka Gusti Allah ka Pangeran dengan syarat tambah dua, khaufan wa tama'a. Innal inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sanyana rahmat Allah teh eta qaribun deukeut minal muhsinin ka jelema nu nyieun hade. Urang kuari teh ngaji, urang kuari ibadah, deuh nyieun kahadean kahadean kahadean, tinggal ngalengkah doang ka rahmat Allah. Keur carita rahmat Allah anu hakiki. Ira Gusti atuh tinggal sakedeung deui. Mana geus kadeuleu ku waliullah mah rahmat Allah teh dibentukkeun sorga ku Gusti Allah teh ngan teu hayangeun ka sorga, hayang ka Gustina bae. Rahmat Allah teh qaribum minal muhsinin, dekat ka jelema nu nyieun hade. Jelema nu ibadah ka Gusti Allah maka rahmat Allah teh deket. Rahmat Allah teh kanikmatan-kanikmatan Allah deket teh iraha kahalangan ku paeh doang. Ketika paeh tek nyana ngalengkah ka rahmat Allah. Masya Allah. Ieu urang kuari ngaji, terus salat, terus puasa, terus zakat. Aya fakir miskin bere, aya yatim piatu bere, anak pernah-pernahkeun ku urang, urang ibadah tentrem ka Gusti Allah, eta ngaranna urang muhsinin nyieun hade. Eta teh deukeut ka rahmat Allah, nu ngahalangan antara urang jeung rahmat naon? Hirup. Ketika hirup urang dicabut paeh ngaranna, urang ngalengkah tek ka rahmat Allah. Di dunia mah carerik, pamajikan cerik, anak cerik, murid cerik, kabeh tatangga carerik, kabeh nyeng cerikan, kadedeh kanyaah jeung sajaban nyana nu dicengcerikan keur seserian di rahmat Allah. Masya Allah, qaribum minal muhsinin. Deukeut ngan kahalangan ku paeh doang. Paeh trek nyana ngalengkah ka dinya. Ya Allah ya Rabbi. Nu mantak lamun jelema nu luhur jasa mah akidahna, imanna, ketika dititah perang teh siap. Naon sebabna? Paeh trek ka rahmat Allah. Paeh srek ka rahmat Allah. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Tanu mantak sanajan kukumaha ge tetep bae urang ngaharepkeun rahmat Allah jeung rahmat Allah teh deket jasa ka urang, tinggal urang kuari mempersiapkan diri untuk masuk ke rahmat Allah nu dihalangan ku paeh. Samemeh urang paeh, siap-siaplah urang ngalobakeun nyieun kahadean supaya urang asup di kolongan golongan muhsinin lantaran nu deket kana rahmat Allah mah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Mudah-mudahan urang kabehan diasupkeun ka golongan muhsinin sehingga urang aya dina rahmat Allah, urang balik aya dina rahmat Allah, urang bakal kana rahmat Allah babarengan jeung ahli-ahli rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima.